Jajan ini. Jajan ka saha? Itu jajan ke Bu Aci atuh pira oge dah lain jajan ke Indomaret atuh. Nya sok atuh. Mana tuh duitnya? Eta we ka Bu Aci heula lah biasa. Nganjuk? Heeh lah bae lah nganjuk. Eta engke balikna dijemputnya. Heeh atuh. Oh, si tong lila. Heeh, moal. Ya, Ada spaghetti. Ada. Hari itu susu apa? Susu. Susu atuh. Oh ya, sok atuh aku bikinin spaghetti. Boleh. Yang pedas ya. Siap. Harek jajan euy jiga ya awewe euy harus ditraktir. Eh, Akang. Eh, Neng. Jajan, Kang? Iya, mau jajan ini Sok atuh, teh. Kang. Jajan, Bu, Bu Kang. beli apa, Bu? Sini. Ya, Kang. Kita beli susu lah satu buat anak. Oh, siap. Heeh. Kang atuh ari abi tuh, Kang abi ge hayang. Oh, mau silakan sok ambil, ambil mau aja bisa bisa sok. Kang abi mah dua atuh. Ah, ditraktir boleh banyak oke boleh sok. Dua Oke, tuh. boleh boleh sok. Tilu. Resep ngeborong. Ngeborong biar ku saya dibayar. Spagettinya jangan lupa. Biar ku saya. Heeh, spagettinya ya. Aduh, makasih ya, Kang. Ya, ya, sami. Oh no. Akang nuhun pisan ya. Aduh, Wih, nih. sami-sami. Nya Ulah pokona kapok mah nya, Kang, nya, kangge ya. Neng mah naon nu dipasikeun. Oh, ayo. Kang nuhun ya, Kang ya. Aduh, Alah. Dijemput abi. Yuk, ayo Kang. Aduh. Nuhun nya. Nuhun ya, Kang, nuhun. Aing hanas aing nelaktir sugan teh teu boga salaki goblok teh. Aduh aing mah. Suwe suwe lah. Ieu susuna ge eueun pirang ngeliat susu hiji geus beak loba susuna ge. Gaskeun, Bos. Gaskeun, Kang, gaskeun. Gaskeun, Bos. Gaskeun atuh, Bray. Gaskeun.